Dek ka mana, Bi? Rek neang THR Ceu Utiu. Neang THR ka mana ieu teh? Heuh ka warung nya atuh. Ai Ceu Uti rek ka mana? Sarua rek neang THR. Sarua ka warung? Lain atuh, abi mah ka Alfa, ka supermarket, ka warung nagari ibi. Tara ka warung leutik-leutik kitu, pasti garede geura di tokoan gede kitu mah THR-na. Oh, jadi Ceu Uti mah balanjana sok ka Alfa nya? Heeh atuh. Ah, ibi mah tara, ka warung leutik we rek neang THR. Abi mah ka warung gede pokona mah anu ternama. Anu Oh, sok atuh ah, man atuh ah. Naha Ceu Uti ngaligincing neang THR teh? Eueuh ah, ibi teu mere. Piraku Ceu Uti na osok balanja teh ka Alfa lain? Heeh, ibi mangkaning tara kurang ti 100.000 mun barang beuli teh, tapi teu mere THR. Matak ge ai balanja Ceu Uti geura ka warung nu deukeut, ulah jigjig ka Alfa, ulah legeg. Cara ibi tingali atuh, tingali THR ieu ti warung. Alah heueuh we, ibi mah geuning ieu tarigu weh kaleng, minyak, mie, baju, nanaon teh geuning sagala ning rupa. Matak ge kudu ka warung leutik geura balanja teh. Jadi dibere THR unggal taun, Ceu Uti. Heueuh, sakitu abi ge sok kontan ibi mun balanja teh eta teh, tapi naha teu Nya heueuh atuh, ka Alfa mah mungkin nganyuk daerah, lamun ka warung leutik Ceu Uti mah sok nganyuk nya. Abi ge erek eta ah neang. Neang naon ieu teh? Neang THR ka warung, sugan we dibere atuh. Ah, moal mungkin Ceu Uti, moal mungkin dibere. Erek we ah, erek ngajaran, sugan we atuh aya milik. Ih, Ceu Uti kana kulit beungeut aing mah, ampun. Ih.